nu geulis nu kasep sabulan dua bulan tilu bulan lamun urang nikah karena kagelisan lamun urang nikah karena kakasepan tilu bulan sataun lilakna komo lamun geus boga budak pasti robah laras meureun si mak itu tung mak itu mah heula mah meureun geulis ngan ku sabab geus turun dalapan anak jadi anger geulis. Eta tina nikah urang eusian niat nikmat-nikmat weh niat jadi nikah teh niatna kedah lurus kedah karena Allah lamun niat lain karena Allah Allah muarek ngaraksa kaeta jelema sesuai sareng dawuh Nabi mannaka halillah wa anka halillah faqad istahaqqa wilayat Allah saat jelema nu nikah karena Allah nu nikah keunana walina karena Allah faqad istahaqqa wilayat Allah maka mesti ngengingkeun raraksaan ti Gusti urang ulah hayang diraksa ku jelema jelema masuk rajin pohoan jelema masuk rajin luncak lincik luncak pulang udar tina tali gadang jelema masuk rajin bosenan tapi urang hayang diraksa usaha ku Gusti sabab geus pada apal sadayana Allah teu maha bosenan Allah teu maha pohoan mesti urang sadayana kedah karena Allah. Coba buka katerangan saat jelema nu nikah karena kagelisanana maka moal rek tambah-tambah eta jelema terkecuali kahinaan saha jelema nu nikah karena hartana moal rek tambah-tambah terkecuali kapakiran matak lurus nikah karena Allah ulah karena kagelisanana ulah kupedah harta bandana komo kagelisanana nu geulis nu kasep sabulan dua bulan tilu bulan lamun urang nikah karena kagelisan lamun urang nikah karena kakasepan tilu bulan sataun lilakna komo lamun geus boga budak pasti robah laras meureun si mak itu tung mak itu mah heula mah meureun geulis ngan ku sabab geus turun dalapan anak jadi anger geulis